woi jeung makan itu teu bau we abi-abinya. Nanti jawab mah boga hirena. Duka abina. Kana ka bau. Bau tina mulut atanak di bau jengkol. Oh, sanes kan amun nuju dituang teh kan mode anu ka deketan masuk ngahiliwir ning nuju dituang teh sok baunya. Sok ka nya bau jengkolna. Nya bau jengkol mah atuh mah mampu teu gimana teu. Iyo we. Ya lu daya resepna teu jawab. Nah, cabe teh atara bau kan urang mah sok anger ka angin. Emang sieun mun hain teh kan mun makan nya panya. Mun ngariung kan anger mun anu teu makanan teh sok anger ka angin. Bau cenah. Karek ieu ge pan urang sok